sing sareuneuh saigel bobot sapihanian seuiah sekata sabat sarimbagan amin da doa eta geng kada kusuna amin sabatas sarimbagan kacai garatol susuci kadarat ningkat ibadah tiis ceulih herang panon jauh tina papaseaan amin amin rumah tanggana cek aji sinarang neng Rika sing paranjang yuswana jembar milik rezekina tepih balahina istiqomah amal ibadah amal soleh nah oke murang kali anu dihitan nu diikut sartakeun kana ieu acara sing didamelkeun murang kali waladun sadiq amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Pengatur waktu penata acara kum sadaya hadir sakali deui mugi dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu canggel aya nu canggel ibu-ibu ditinggal-tinggalin kan unyan inyen we hayu. Mudah-mudahan tunuh tiris cangkel orang dina ieu penting sing jadi pengorbanan sebagai tanda bukti cinta orang ka baginda Nabi amin. Cinta butuh perjuangan dan pengorbanan betul. Ketika perjuangan dan pengorbanan disertai keikhlasan akan berbuah ridho Allah amin. Dan Allah maka balasannya surganya Allah hayang dirindukan ke surga jalan ke surga memang singkar blang pantokna tapi nempuhna sok diiringi kurasa begah jeung hoream bener kuring rek nanya bu ibu orang di lamun beres salat fardu sok kamarana bu tipi akur jeung urang Cikalong komo pemuda pemudi tisoreken geus nyangkere na kursi panjang gap kana remote cetrek SCTP tajwid cinta tuluykeun ku indungna jeung ninina rada peuting cinta setelah cinta geuleuh aing ka satarla meni keukeuh eta ka si Ari kanu saeureut teh penggemarna geuning ustad apa sinetron buasok nonton maaf kuring eueuh waktu keur nonton sinetron dan lamun budak nonton ku kuring di baturan eta teh gogoda ibadah ayeuna gogoda ibadah lebih simpel betul aya bejana urang dieu hayang hiburan ka saung sawah misalkan TV 24 in aya tapi ayana lebih simpel lebih dahsyat naon gadget smartphone alias HP praktis bisa disakuan mata ka sawah dibawa ke pasar dibawa ke pengajian tapi ka mall HP mah tong molor Pak HP mah mod modal dibawa kalau mau boga salingkuhan ngehubungi dibuka di mah aya pasangan pan bawa ka WC pice bari mau ataya naon sababna ece nu eueuh dina TV dina HP mah aya betul YouTube di TV eueuh dina HP Instagram di TV eueuh dina HP TikTok di TV eueuh dina HP Facebook di TV eueuh dina HP mah matak di Cikalong kiwari tombor ABG ece-ece eteh-eteh nini baroga Facebook kuring boga tatangga ngaranna nini Mai ting Mai Munah ting Mai Saroh Mai pokona mah Mai maneh nini Mai bogan Facebook ngaran akunna gaul lain Mai foto profil make aplikasi B16 nya glowing unyu-unyu pas upload jeung aingna angkot persis bedug soe asli nangis peot yang rebeh palingan cek pemuda dari mana datangnya cinta dari inbox turun ke WA dari mana datangnya kecewa ketika ketemu wajahnya beda aina profil gelis kasaring ku aplikasi siga Desi Ratnasari pas upload siga Deso yang ngebul nyarenyul hiji walimatul khitan kaduana walimatul arus katiluna rajaban nyambut Ramadan urang bahas di antara kewajiban seorang ayah kewajiban menjadi bapak terhadap para putra putri naon idza walida lahu waladun fal yuhsin ismahu
wal yuhsin adabahu wa idza balagha falyujawwijhu. Di mana gubrak turunan urang sadaya ka alam dunia, hiji kewajiban bapak ngaranan budakna ku ngaran anu alus, kadua didik kudu didikan anu alus, katiluna di mana geus baleg aya layana batu turun keusik naik sarua bogoheunana buru-buru kawin ke mana ngaran anu alus diantarana Abdullah, Abdurrahman, Abdurrauf, Abdul Hay, Abdul Razak. Ustad abdi mah di bapak ku ngareku bapak di ngaranan teh lain Abdurrahman tapi Maman. Aya Kang Maman, abdi mah Asep, aya Kang Asep, abdi mah Iwan, aya Kang Iwan. Keun bae Maman, Asep, Iwan eta ge alus. Hayang leuwih alus tapaul ka baginda Rasul tamahan ku nami junjunan Muhammad Maman, Muhammad Asep, Muhammad Iwan. Ulah kos di Cikalong dirarajet mun Maman dilanih babaturana jadi omen, lamun Asep jadi apres, Iwan jadi ciwok di Cikalong mah jauh beda sarua paling di dia sigana mah bener. Lamun istri maka Siti, Siti Ruqayyah, Siti Aisyah, Siti Khadijah, Siti Maimunah, ulah sate Siti Muaimaneh, Siti Maesaro, ulah sate Siti Moesirah, keur mah hideung der moe ngaranan. Saatos dari ngaranan ku ngaran anu alus wal yusin adabahu didik ku didikan anu sae. Mana didikan paling sae? Awal wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni. Pangeulana pisan wajib ka manusia ngawauhkeun dirina ka Sang Pencipta nyaeta ma'rifat ka Gusti Allah. Sok dihimpun dina rukun iman. Rukun naon cenah Kang? Tah, naon Kang? Tah kadir gocap lumayan, alhamdulillah. Sok duaan gitu naon na mobil duit na aya alhamdulillah insyaallah. Nah hujan sok cali ku bujur jadi korsina mah insyaallah belah dia hiji biar nengkeun masuk ngeleng. Mas ya. Si tasak. Bener. Sok lah Kang, keheula. Sok bujur balikna. Saha ujang nami Al-Ghifari. Oh iya Syahrul naon? Syahrul Gunawan. Oh nah kieu Syahrul Gunawan teh. Keun bae mohon. Jadi urang kasep ayeuna kewajiban bapa urang ka urang ngadidik pangheulana teh tentang keimanan. Da geuning modal pikeun ngahontal ridho Allah ge butuh iman. Wajib genep puasa bulan Ramadan keur jalma-jalma anu iman. Wajibna salat modal utama kudu iman. Sok Syahrul turutan. Ari iman. Dina jiwana pirang-pirang manusia. Ibarat mata kholang. Dina pirang-pirang sisi kian. Siki salak, siki sawok. Siki rambutan. Nu maneh rambutan can. Kan bae da normal. Rahasia umum batur ge barokah. Tong asa panggogana hirup teh. Rambutan can nu maneh. Kan. Lempeng galing. Oh berarti nggak saya. Itu mana tomeng peleh gitu tenang.
tong sok hayang sarwa jeung batur hirup nu maneh galing lempeng marajin ka salon siki rambutan siki kacapi siki kado siki kacapi siki kado jeung siki astagfirullah nah kunalakdak hirup deh aing mah teu nita kadinya siki kado kacang geus kado mah tadi kacang panjang kacang ponok kacang roai kacang jeung kacang jabri apa maneh kacang jabri bohong maneh apa kacang jabri kira aku tuh apa jaat siapa jabri sisi nyamung tuh ya pengajian jeung ngabahas sisikian maneh lieur teu pas waktu terangkeun eta lieur lieur sarua komo aing lieur maneh geus lieur aing ga lieur sok tuluykeun eta sisikian anu disebutan dieu siki salah eta sisikian turutan aing awan anjang barat itu siki lieureun kene eta sisikian anu disebutan dia sanajan dipelak di tanah anu subur berak nama obatna hade bari dicebor unggal poe ngan mata holangna burung buahan moal boro-boro buahan jadi tangkal oge boro-boro jadi tangkal melentung sirung tina sigi ge moal dan mata holangna burung. Tanah anu subur diibaratkeun jazirah Arab, tanah suci Mekah, bahkan predikatna tanah Arab subur gunaun ijabah Allah karena doa setiap hambana, sabab tanah haram termasuk salah sayos makom ijabah. Bahkan eta jalma-jalma hirupna sajaman jeung sosok manusia termulia yaitu baginda Rasul, bahkan nepikeun kana peristiwa Isra Mi'raj teh bika ngahasilkeun salatna oge Rasul ku anjeun anu ngaranna panu ngalakonanana anu wajib bener mustahil bohong bari termasuk tina salah jeung dosa. Tapi eueuh iman dina jiwana maranehna nu ngupingkeun kana katerangan Rasul teu percaya. Naon cenah? Teu percaya. Eta teu percaya. Eta lah ngalagak ngelegak. Eta teu percaya. Sabab eueuh naon? Iman. Oh iman mending urang butitina hirup di Cianjur bari akhir zaman zika kieu ditunaan iman ku Gusti Allah najan teu kantos tepang jeung Kangjeng Rasul ku anjeun nu ngalakonan Isra Mi'rajna, tapi urang sabab modal iman teu dikarela ngayakeun peringatan Isra Mi'raj. Betul. Bener. 20.000 heula. Aduh, modal 20.000. Oi. Secara personal di lalaki najan gagah gandang siga Gatot Kaca Kasep siga Arjuna, dadana sembada kumisna baplang siga artis India, tapi eueuh iman dina jiwana hirupna kadungsang-dungsang bakal jadi tukang bobok tukang tarok akibat diruksak akalna kurang iman manehna jadi tukang mabok. Ari mabok teh ngarasa kau, ari sakau teh oleng, olap bisa mah. Olap mah mabok perjalanan nanti sih. Aduh, aingnya. Orolo sakeresek. Eta mah olap ari oleng mah dengdek sirahna. Sok contohkeun jelema oleng kumaha leumpangna.
nyontokeun hungkul tapi lengkah balik di kan dia sok gitu tar deng aing ngabok gitu sok jangan maneh jang 20.000 sok ladang oleng sok muih ada tak sok contoh sederhana jelema mabok mah pikiran jeung akalna teu kontrol matak lempang ge gagaleongan sorangan matak cilaka nyilakakeun ka sok jelema mabok mawa motor ngagas sadaekna mengkolkeun satakar kebek sahabekna tungtungna sorangan cilaka nyilakakeun ka batur lain saukur oleng sorangan tapi jadi tukang bobok tukang tarok wani nyingsat androk tapi kawani culak colok kana liang orok eta maneh capetan icing tong dihalangan kieu ke panganten maneh nu riweuh di mana ini sok culak colok kana liang orok sok aya nu dicolokan aya we Ayah. Naon awewe gelis butut nya gelis awe gelis ibarat tanah anu sumur di pelak naon ge pantes awe gelis besok dilagukeun saking ku gelis pantes kulit koneng cangkang jauh huntuna bodas tipung tarigu biwir berem Jawer kota. Aduh saklak. Biwir berem. Jawer hayat. Panon coklat kopi. Susu. Nah atuh beti mumura. Beli jeruk daek gitu. Naon tah ipis beh dituna eueuh imah. Heueuh kaharti ayeuna mah sia. Tong sugan masih kena sugan eta kai apa nona alus irung alus bibir alus ditempoti hareup digigir meni ngananya ka ujang eta we kalakuan siga setan kok ngareret ka aing atuh setan jeung setan rek siga setan kumaha euceul ari awe geulis bari solehah mah datang waktu penting teh rek sare teh wudu heula beres wudu tuluy baca yasin tuluy baca sholawat panon rek hees pitan ka karek baca doa bismika Allahumma ayya bismika amun eta awe sok soleh awe geulis tapi bangor datang waktu penting gadah gidik make calana nengah ping-ping bari ngadadagangkeun awakna bararade ye bararade eta bararade bade moal awo kahayang bade moal bade edan coba ditawaran ku jablay ge pade bade aduh jadi katingali dohiriah nage anu iman jeung laya imanan nah kewajiban teh eta kasep ari iman kasep mampu ngebangun jalma akhlakna menjadi takwa akhlak anu mulia betul ari hiji iman kasaha Allah dua malaikat tilu kana kitab Allah kitab opat ka para roh lima iman kana poe poe Rebo poe Sabtu langkung oh imane poe Rebo poe Sabtu poe akhir teh jang poe kiamah bener 40 tadi oh sabar kan aing jangan kebagian wae cenah salah wae dah salah wae jawab poe Rebo jeung Sabtu atuh langkung nya geus langkungna dikadiekeun bae genep iman kana naon kodok jeung kodar leres urang teh moal hirup we di alam dunya teh kasep bakal kakeunaan ku ruksak bener
Allah maholi kasifatan ku sifat bako kekalanggeng abadi urang mah makhlukna panah hatina ruksak kira-kira maneh ruksak moal Oke. lain bakal eukur ayeuna Rajet. gane balik ti deui jadi hade amin Amin. asa kurang rukiah ku aing Dan. ai ruksakna manusia teh kasep kumur tina ngora jadi kolot kulit kenceng jadi peot panon asal awas tempo jadi burem celi asal awas reunge jadi budeg tengong lempeng nangtung jadi bengkung bakal kakeunaan ku ngaranna maot paturai raga jeung nyawa maot ngaranna mangkaning maot garadoho datangna tara mere tempo teu cacah teu menak teu beunghar teu balangsak teu kolot teu ngora teu cager teu gering bakal kakeunaan kudu ngaranna mah Mau umur maneh sabaraha taun ayeuna 15 15 aka 15 15 aing pangkolotna 40 genep tahun tapi teu kituun bateng nu ngora ti heula arek tu maneh paeh isuka tapi husnul khotimah baik daek tong poho ibu isukan ngaralayan bisi kieu Allah teh marentahkeun ka Ijroil kaula nun Gusti aya pikeun saeunaon abdi siap nampi tugas ti Gusti pangyabutkeun nyawa hiji jajaka di mana Gusti ayeuna dina panggung keur ngariung jeung Kiai ti Cikalong aya dua Gusti nu mana jelemana dicabut ku abdi aya kene anu di kopea ngango Gusti duana ge anu di baju ngango di samping ngango cobi cirina Gusti wartoskeun ka abdi nu nyekel duit ti Kiai pulangankeun puna sia duit paeh mana duit itu dah kana meja sieun paeh kasep najan urang lelompatan karena gunung diasup ka jero guha nyumput di balik dinding yang kokoh urang asup karena peti pelat anu tebal sekalipun la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun urang mah bisa negosiasi tentang ajal betul harita kudu maot wayahna kudu mah maot ngan mudah-mudahan husnul Khatim hayang husnul khotimah ayo segala rupa kudu jadi amal soleh lamun urang loba dosa sing minang tobat ka Gusti Allah panto tobat Allah dibukakeun opat hiji melalui kewajiban saat umur hidup sakali melalui ibadah ke Gusti haji ke mana ke Mekah sabaraha ongkosna tetap 100 juta kurang lebih disubsidi ke pemerintah 30% jadi 68 juta mahal ke mahal kaduga kurang mual pakai mual urang tadi banding berarti ibu jeung bapak can ini poe can boga ongkos nah kitu lain sok ieu lah ongkos haji 68 juta caritana ceuk ibu jeung bapak mahal moal kaduga rek nanya ibu baroga salaki sok ngararokok sapoe biak sabungkus hargana 20.000 sapoe kalikeun sabulan 600.000 kalikeun satahun 7.200.000 kalikeun 10 tahun 72 juta duit nu didulu ku salaki urang dibelikeun kana rok jadi yakin lu sok rusak duit teh salah sok dibelikeun kana rok ibu mah alhamdulillah tarang ngararok ari ngabarasos ya sarua antara ini ibu basona kurangan biasa 15.000 punten amang 2.000-an cai namungkul sardian bawangan ya tos salaki cukup 2 batang isuk sore 10 batang kena sabungkus kumpulkeun ke ongkos ka tanah suci Mekah di mana Allah ngahampura dosa hambana mukakeun pantotobat ending daripada pelaksanaan ibadah haji adalah ketika wukuf naon cenah wukuf di padang edan padang teleng ngasih jelema ima eueuh parat ibadahna ti dunya ti ka akhirat wukuf di padang mahsyar teh kira-kira batur mariwas ieu mah santena aduh
Gusti nu agung hari ujang tawaf di Mekah, sa'i di Mekah, jumroh di Mekah, wukuf di akhirat, di Padang, Kasir. edan, seret naon di Padang pasir, di Pelabuhan Ratu, wukuf, ada marin wukuf, Padang, Arafah. Allah lungsur ku anjeunna jadi rek ngahampura dosa-dosa hambana. Mudah-mudahan urang sing ngengal ka pedag amin. Sing ngengal ka nasibkeun amin. Kadorong ku nisabna amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab maut teh butuh amal soleh. Ya kade urang teh bakal dihisab ketika urang maut teh. Amal hade jeung goreng bakal ditimbang diperhitungkeun lamun hade jadi ganjaran. Lamun goreng siksaan jujur karena dihampura dosa orang curhat we teu tinggal nama ujang pernah ngaladawegan bacut hiji tak pernah maneh asruk-asrukan ka kebon bonteng mujuhna alaeun ngahajang meuli heula kurupuk ti warung pernah mending jujur pernah Padan. nukurkeun senal di masjid pernah. Astagfirullah. Aing curiga maneh mah namanya teu make senal. Kayak turun di bangun mah aing eueuh neneangan. Pernah ujang Darmaji ngadahar gorengan 5 ngaku hiji. Pernah. Astagfirullah. Loba kasusna. Paingan tukang gorengan di Sunda aja bala langkrut. Iya mana ya? Yang 5 bayar hiji 4 pan leungit tah. Kan ulah diturutan heuh. Pernah urang boga dosa panon masian. Noong nu mani pernah. Acan alus, tak kudu kieu hirup. Pernah noong ngintip batur malam Senin malam Jumat api ngarona. Acan kon mau dipaksa halus aja lama kudu kieu bunga panon soleh icing tawa ka bunga ya jawab nu jujur ya lamun jujur ente menang hampura ti Allah amin tapi bohong irung namanya ngan 10 meter pernah nonton dina HP Baik. irung mah awas deui itu mesti ka jalan sia hareudang zaman yang gini sama pernah oge urang nonton dina HP ja astagfirullah sok dia tobat Gusti budak loba kasusna sok ya Allah ya Rabbana Ya Allah ya Rabbana. abdi tobat moal nonton deui video dina HP nonton di video nah HP video nu dipendu ku Gusti Allah lamun HP na lobet lamun pinuh baterai na rek kumaha lanjut teu neurak aing kebal jelema aduh Gusti kaduana Allah ngalungsurkeun pantotobat ka hambana kasep imalain sakawajiban saumur hirup sakali tapi satahun sakali dibukakeun ku Gusti Allah naon melalui pelaksanaan ibadah saum bulan suci osok maneh puasa bulan Ramadan sing tarik osok jujur tahun kamari maneh bocor sabaraha poe 5 head naon atuh lapar sarua edan ge lapar puasa mah maneh teu kemarin teu bocor maghrib sarua ke head aing ge atos di kodoan ja alhamdulillahirabbil alamin aya naon dina bulan puasa dina bulan suci Ramadan Rasul ngadawuh man shoma ramadhana
imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Sing saja manu ngalaksanakeun puasa di bulan suci Ramadan imanan ngayakinkeun eta teh perintah Allah, imanan ngayakinkeun kewajiban orang sebagai hamba na Allah, wa ihtisaban jeung niat puasana karena Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dambihi, maka dihampura dosa-dosa ka jalma nu geus kaliwat. Amin. Ya Allah ya Rabbal dina Ramadan teh lisoimina parhatani, parhatun inda iftari wa parhatun inda liqa'i rabbi. Aya dua kabungah pikeun jalma nu puasa, hiji nalika buka puasa nu didaguan naon beuh sapopoe waktu naon, waktu maghrib. Ibu ngabeberang ti beberang ngabuburit, geus ngabuburit mapai tukang warung sopua sirup kolak dibeli ku urang jagrageun na meja. Naon anu ditungguan? Jalan serikeun kai bisa sok maneh bisa aing cium tangan ka maneh aing kokona maneh bedung kalah kita HS duh HS sok maneh coba siapa maneh sirup ditiupan ditanda kau peduka kan niupan sirup eta nu daguan teh cikrek nanya ka jaman bocor puasana ti urang mulia alias godin dur maghrib bunga moal bunga aing rek daguan naon nu dirindukeun waktu yang dinantikan ti barang geus barang hakan heuh tapi kalima poenya heuh mana deui wa parhatun ila iftori teh nalika sabulan camplang penuh urang ngalampakeun puasa tanggal hiji Syawal dibere kabungah wallah luar biasa sempurna melaksanakan puasa diberi piagam istimewa Idul Fitri. Naon cenah? Idul Fitri. Naon hartina? Kembali kepada fitrah manusia yang suci daripada dosa bagaikan bayi baru lahir ke muka bumi kayaumi waladatu ummuhu. Bener. Kira-kira maneh daek poe lebaran batur make samping alus baju alus kopiah alus maneh dikarsakeun kolo siga orok karek borojol daek teu Kendai. hah Kendai. kenai oh rek ulah dalin ka jalannya bubuling karek borojol kan tadi baju cek ieu teh anjir aya ODGJ maneh kira-kira daek Teu. oh kahayang hirup teh batur dihampura dosa ieu mung oh lain buligir bus tanpa busana tapi buligir tina dosa. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Wa farhatun ildalikoi rabbi kabungah luar biasa ketika menghadap panggilan Allah dibedakeun jelema nu puasa mah pede percaya diri sabab ngesalampakeun parentah Allah bahkan istimewa baburuyan pantos surga aruyan nu bakal dibikeun. Amin. Katiuna melalui sholat Jumat. Ibu bu salaki orang ngesok Jumatan osok lamun hayang menang ganjaran ibadah haji kudu ini panggelana balik pampanarina rek naon ini panggelana utamakeun pemuda mah jam 8 geus ini arek moal Insyaallah. rek naon isu keneh rek ado naon ka masjid geus ini Beres. halus memeh ibadah di masjid di WC heuh aya ibadah di WC Aya. nah Adus. edan nah cuma kieu teh miheulaan batur panganten maneh nu adusna sali naon ulang-ulang maneh deui ibadah naon di WC mawasi sikat naon Sikat gigi. nah sedek kuluk-kuluk WC disikatan ku sikat gigi sikat WC ngarah teleur telicin aya bapak-bapak rek Jumatan nyembah heula ka WC insyaallah salamat meminimalisir kecelakaan eta teh ibadah tuluy balik pangpaneurina berekeun tuluy
singiran Abu Nawas ilahi las tolir firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi faharri taubatan wakfir dunubi fa'innaka ghafirun dambir adimi leketai hate salaki teh leuleus balik teh ka imah tos Jumatan tuluykeun kana musabah jeung ilahilas tulil firdausi ahla biasana muka pantau ku suku aya mah ketuk pintu awesan uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ahlal bait. Tah salaki nu hade mah kitu. Abdi ka imah teh uluk salam, kade tungtungna salah. Ya ahlal kubur. Arudang jati astana. Jawab gua aja. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya baba rahmat. Oh kakandaku yang tercinta. Oh Arjunaku. Osok tarabu gitu kasalaki. Tara. Osok tara. Usaha disukan masuk komo balik di pasar, balik di sawah, balik di jeblogan ku urang rangkul peluk cium pipi kanan pipi kiri keur kesangan kene beuteung salaki lapar awak capek bakal leungit lapar capekna naon sababna merasa dihargai perjuangan dan pengorbanannya bahkan merasa diperlakukan bagikan Arjuna ku Sri Kandina sok lampahkeun ieu mah lain kitu salaki ngeusas uluk salam tilu kalimah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bimbang sia teh. Mah buka panto payun. Ada pun nya menang apel. Gelo tuh kan. Lain kitu coba wih Jumat sok petakeun nya ku bapak. Ceuk sapamajikan teh, "Akang, sinarieun euy Jumatan teh geuning ena mah tabuh 2 biasana jam 1 kurang geus." Alhamdulillah akang teh ngiluan heula wiridan jadi tamah leuleus kana hate. Syukur akang alhamdulillah mangatu akang calikna kursi. Jauh menyana meja. Akang leutna meja cikopi, eueuh aya ge sprite jeung air mineral. Atuh uyuk mung teu beuki, atuh dikeun ka semah karunya narungwan ti tadi. Oh. So geut jang berkah tina rajaban. Doa heula atuh sia teh. Allahumma Balik lada. Balik derek ke Rajab Rojab. Dan bulan Rojab rek diuyuk. Allahumma Langsung tuh. bariklana bima rezeki ada kinadem sok uyuk sunat 3 kali nguyuk. 1 2 3 ngesok kumetam ngomong aja teh hayang ya sok berkah sok 3 kali legukan. Oi bismillah heula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Oh hiji sahur saatnya 3 legukan teh Saur Kanjeng Rasul lamun disakalikeun bisi cilaka bisi darurat bisi kabese sekat sok tuluykeun ai Rasul teh saha mana Raden Abdullah bener-bener sok lahirna di mana Kanjeng Rasul teh kasar di Mekah di malam Senin oh sok mangga tahun gajah atuh ngamak kai tahun gajah ngamak kawin mah kaur ngino mah tuwin teh sok atuh sok Ibu
Ustaz sanes teh hoyong masihkeun da seprit mah pijarangeun atau di abdi mah ceun teh kadang-kadang aya kadang-kadang teu susu komo kamari ge meuli sakalengkur samingun kaleng da pake gogorongan ku si bungsu eueuh teuing ibu asongkeun cap kutang kumaha markeun mangga akang bade ditotor kana gelaskeun heula totor kitu mah kana gelaskeun mah basi manten punten. Secara medis dari puting payudara aja dan setiap wanita ada saraf menuju ke wajah. Semakin sering disusukan dihisap ku salaki urang, semakin inner beauty, aura cantiknya semakin bersinar. Mun hayang awet muda tambah cantik, sing mineng nyusuan salah. Ustad, ada banget abdi kunaon hubungan kokoloteun jarawatan nyata tera disusukeun. Arek maneh nyusu. Arek. Edan aisyah disuka can boga jo arek mah hirup teh kade susun ini digemol ku maneh tilu poe paeh deui kunaon karacunan susu kadaluarsa dicing papanya insyaallah bahkan geuning lamun urang hayang rumah tangga harmonis tilu kuncina teh hiji tata bahasa nu sae kadua dangdan nu sae katilu layanan nu sae. Mana tata bahasa nu saya teh salaki jeung pamajikan ulah sok wani nyebut ngaran sok aya urang dia nyebut ngaran ka salakina kalau bang kota teh ka kaler ka kidul ka kulon ka wetan nyangan salaki nanyakeun ka tatangga goreng adat naon saya teh kehead reuas ningalian si Sarudin teh ka dieu teh ka salaki Sarudin cik atuh sing sopan resuna makaya bahasa loba rarangkeun jeung setelanana akang ucu aa teteh bapak emak ayah bunda papa mama papi mami yayang bebeb Ustad bade yang bebeb sawios sabodo weh nu nyarang ngan lamun teu rek yang bebeb urang dieu sesuaikeun salakina naon gawena ieu suka salaki beb mau kemana pagi-pagi udah siap banget beb ih bebeb marek popok galeng ya yang juga sama bagi-bagi baju rombeng mau kemana yang rek ngaramet ngetos lohor ngilerkeun genyer doakeunnya sing laku akang ece aa teteh sopan bahasa orang bahkan uluk salam nu tadi dianjurkeun ku Kangjeng Rasul jawab ku ibu ti jero insyaallah bakal menang doa pamajikan tinu jadi salakina salaki menang balas doa tinu janten bojona amin ya Allah kadua dangdan sing sae Ustad maka urang di nyang katara dangdan aros sok alhamdulillah ngan rata-rata geus rumah tangga mah sok pahili dangdan bener ka kota gaya ka pasar gaya ngaturkeun budak ka PAUD gaya ka swalayan gaya ka mereka onangan jam 2 di jam 8 tinggal dirulur Pradasari Purbasari Mustika Ratu Sari Ayu lulur nengan leuwih ngaruru ku batu menggusruk hanya-hanya jam 3 tadina rek rombongan kana dolak jam 2 atuh katingaleun kapaksa lempang balik heula ka imah hayang geulis nurutan artis halis nu aya dikerok diganti ku patlot kebeneran salakina tukang bangunan pan badak patot teh ojo dipelangkungkeun siga payung da pastis atuh mah jaing mutasil pipi diedit ke wedak plak-plak ari wedak nu murah baju hayang gaya sorangan teu boga nginjem nu anakna begang sia eta motok atuh dipake teh merkatangtang siga luput jalan-jalan kaonangan leumpang noprot kesang ka pipi rumasa pas gentung ruas innalillahi halis aing rempak bae jauh dijug-jug kang diteang kieu buktina ngahajat isuk candaang sub teh kanu hajat pas salaman ibu hajat ruas kan tepek Gusti ieu teh manusia barongsa geus teu puguh rupa nah ada yang harapan salaki Gusti caritana poe Kemis malam Jumat rek nostalgia malam pertama eta jam 5 sore poe Kemis dicabak awakna ku salaki masih keneh cara rapal cek salakina can mani pamajikan lain diamuan kelekna pahili bauna jeung paragi ngangeun rek kana buuk awut-awutan siga sapuputut trajeun dibeungkeut ku karet bandring eta malam
malam Jumat aja sugan rek make kaos organdi rek make kaos Korea menang mengelis sugan salaki baju tidur sutra menang salaki eta malam Jumat make kaos oblong pamere ti material hadiahan tina semen salaki diuk tina kursi yang hadapan meja bari ngopi pemajikan yang dinggeut asup ka kamar pas kana lawang kamar malik tengongna ya tulisan dibaca ku salakina kokoh terpercaya semen 3 roda salakina nepak tarang edan di pangan malam Jumat yang trek panganten rek ngecor lain sadari aja mikir urang dandan teh keur ngabungahkeun salah cek salakikeun belah eta mah casing kaos mah casing nu penting jeroan tuturkeun ka kamar ojo pada kamar mah remeng-remeng cang teu poek henteu ditangkep ku salakina ti tukang pek teu leuwih parna eta tali kutang sabelah koneng sabelah hejo nu sabelah mah diganyel ku paniti salaki nangkep itu kan ratu apa pas gep nangkep adau ari maruk salah pamajikan ngunaheun beuki nyarane ka salaki jeung salakina adau isuk-isuk ditanya Pap gimana servis mama semalam apakah memuaskan sampai Pap adau-adauan boro-boro muaskeun juring paniti nyocok teu kana daai batak dangdan singsai lain saukur dangdan angwan unggul saya sengitan awak kurang sing sararengit betul ayeuna mah seueur tuh tinggal di ikrok hoyong parfum naon isi ulang Ustad aya keur ongkos eueuh keur meuli na aya keur meuli eueuh keur ongkos daguan tukang kirim aman minggu hareup tong wae parabot riweuh kumaha naon cik parfum anu alus aya Bu merek naon Givenchy sabaraha hargana 8 juta seples made in Paris mending meuli motor nu murah meriah aya merek naon Inoi mah insyaallah sakali nyemprotkeun tatangna 12 urang nu bersihna ge dan nyereng si eta mah batak ibu sare jeung salaki make Inoi tika subuh mal kaur gawe salaki teh bersih we aya Ustad kumaha teh malam Jumat kaburu datang ari parfum can setetes acan kudu kumaha carana tong eureun ikhtiar intip tatangan nu anyar tujuna pentak minyak sesa air mata duyung balurkeun kana wak urang sedotkeun di kamar insyaallah salaki abdi ka kamar muringkak bulu-buluna teh jeung salaki aing rek panganten rek ngalayan sakutamakeun keur keharmonisan rumah tangga bahkan lain saukur pakaian urang kudu alus awak urang kudu seungit termasuk alat vital ece rek datang penting malam Jumat punten alat vital ece jam 4 sore kudu geus dipuput tah atuh muputna di tengah sawah ngajegong ku jorami lain kitu muput teh ku setangi ku buhur kayu gaharu puput supaya naon wangi bari luarna garing jerona Senyap luarna garing jerona basuh eta make nyaho baseuh maneh astagfirullah ti mana jigna ini budak nyaho baseuh supaya kitu teh syariat nganjurkeun siga kitu katiluna di mana urang ayeuna hoyong harmonis rumah tangga bukan tata bahasa dangdan hungkul anu sae tapi layanan kudu hade naon cenah layanan ibu saalus-alusna awewe ketika datang malam Senin malam Jumat teh anu sok ngajak nawaran ka salakina leuwih ti heula cik para bapak osok urang diajak ti payun ku bojo ditawaran osok salakina we hayo tual-tuel mah ayeuna teh malam Jumat heueuh we nyaho naon kitu geuleuh ai mah sia mah deukeut-deukeut kegorokan bimbang mah saur Kangjeng Rasul lamun sapatomon suami istri malam Jumat saur jeung boga ganjaran ngabunuh 70 Yahudi 70 kamar ge geuning malam Senin 40 can kakurabgeun lain kitu ece Gusti nu agung kudu nama ece nu nawaran akang arek mah mengpeng berang gitu kasalaki teh atuh nya bener muhun utamana make datang malam Jumat ibu teh tos mani ti sorenakeun datang magrib teu di ka isya teu kaluar ti pangsolatan dur isya awal waktu beres salat isya nyampurkeun tos dangdan ka hareupeun salaki
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Baba Rahmat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adindaku sayang. Ada apa gerangan? Kakanda, jika engkau memerlukan daku malam ini, daku siap berbagai posisi. Gitu kakak salaki teh. Maksudnya posisi naon? Bisi kakanda malam ayeuna hoyong entep senok mangga. Dodok rayon. Apa maneh entep senok? Sia teh senok dientepkeun meunang umahan gerakut apa? Apa? Apa na tos entep senok mah kamari. Atuh geulih bade ajul gedang. Apa maneh ajul gedang? Apa? Oh, geus hafalan budak teh. Ari maneh hafal teu? Teu hafal. Ari maneh ngalagadang sok di kumaha? Oh di taeka. Da kumaha maneh. Ieu nu ngajul maneh nu naek gitu. Atos nih gurawil bajing we atuh ayeuna mah. Kumaha? Gurawil bajing entep senok ajul gedang. Bancet pae. Apal maneh bancet pae? Kira aku saya teh bancet di sawah pae sok kumaha? Karang. Aduh. Tawaharkeun euy kacarong ge. Sok hoyong gaya naon? Hebat itu wanita alhamdulillah. Lalaki nah kade ulah cileureun dina kitab I'anatul Talibin aya at-taqwiyah dianjurkan setiap lelaki itu menambah stamina dan kekuatan ulah camplang eta agama ngajarkeunnya tong cobakan ti ayeuna ka ribu aduh mau ditangkup mau ditanggoy gitu terus kan bahkan walau alat tanur saking kukudu-kuduna ece to'at samina watona diajak ku salaki ulah ngengkekeun deui alusna manawaran ceuk paribasana salaki ngajak walau alat tanur datang ngontak dar usah sama ustad di mah ontak aya ke kebo naluhur kebona keur diangon di Tegal kudu kumaha batur ngarempokeun kana lungkunkeun heula kebona atawa walau alat tanur teh dipipir hawu salaki datang pamajikan keur ngejo salaki hayang tong ngengkekeun deui kamari teh aya tata kasimkuring kabeneran balik teh semua sakali da tukang kuli bangunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang sinarieun geus balik jam 11. Alhamdulillah nyi pagawean jam 8 beres manor bager gaji mah dibayar kabeh. Alhamdulillahirabbil alamin eta naon geuning sadua-dua dina kantong kencaka tuh oleh-oleh ieu keur barudak ieu keur nyai. Lain ngomong-ngomong barudak ka mana? Dieu balik sakola arulin ka imah nini akina. Oh, ari balikna? Kewes jam 5 sore. Lain mending ayeuna kitu pengsase oh barudak. Oh, sugan teh aing wae pikiran ka dinya teh. Saruana. Tuh hayu atuh tong hayu di kamar di dieu we da keur nyangu bari ngasur suluh wajahna we sakali aya kan bae di mana we lah dar ka di dapur aja bibir hawu da dibantal lagi kudulangan ari pas 5 menit salaki pamajikanna ungas ingus keke akang da kuat sagedeuk naon ieu teh sok riweuh jam mah lain asa bau hangit bau daging kabelem riksa bisa riksa pas diriksa itu suku salaki nggak asupan haus sabelah kajen sono ayat tempatna betul malam Jumat sok di kamar seprekna lebiros malam Senin seprekna Milo Gusti imah sepre hiji-hijina sakali diseusuh ganti ku sepanduk aduh Gusti nu agung tak mudah-mudahan urang ayeuna tina lisan urang suami istri tina sauihna Jumatan ngajadikeun ayeuna leuleus sate nambah-nambah harmonis rumah tangga. Nomor kaopat pantotobat urang paratkeun. Naon cenah kasep? Pantotobat nomor kaopat imah kasep teu kudu ngadadago urang boga duit 68 juta teu kudu ngadadago satahun sakali datang bulan suci Ramadan saminggu sakali Jumatan tapi per hari per malam dibikeun ku Allah pantotobat. Jepret man.
jepret mah. Jepret mah ya. Waktu. Bantu tobat ku Allah dibikin ka hambana per hari per malam melalui sholat yang 5 lohor, asar, maghrib, isya jeung sholat 5 waktu teh termasuk hasil daripada peristiwa Isra Mi'raj Kangjeng Nabi rek nanya heula kewajiban sholat teh keur saeuna aja mukminin muslimin mukallaf mukminin artinya jalma anu beriman, muslimin yang beragamakan mukallaf adalah eusina 2 balik jeung boga akal. Urang cek akalna ku aing ieu naon kasep bot di jerona aya cai naon warna labelna beureum hideung ejo bener rasana sok kuyu sakali ketua lebat teuing enak mah alhamdulillah ayeuna si ieu ya ujang teh saha ngaran tadi teh ja Al-Ghifari nu tangtungan kieu teh kemang drum jelema astagfirullah iya nu errorna mah geuning sing bener sih teh ditanya nu kieu teh drum apa jelema saha ngaranna Bagas Sahrul bajuna warna naon hideung kopeahna buukna hideung beungeutna hideung pos bodas maneh ge bener dah mana kan kita sebut beureum beungeus si cepot alhamdulillah kaduana tah balik diukur ku umur jeung sara sampurna umur 15 tahun ente sabar tahun tadi teh 15 mana sarua 15 tapi memang 15 tahun bisa jadi balik ku sabab head lamun awe urang malah laki kunaon cing mimpi indah pernah dah hari tamaneh mimpi indahna jeung rana jeung nini dekat tempo banget oh jeung kuntilanak sok maneh sia daripada jeung kuntilanak jeung rana jeung nini janda janda semakin di depan nuhun janda anak 2 janda anak 8 16 edan mana tingkumlang aja deh atawan teu mimpi indah jan khuruj mani sebelum 15 tahun kayak 14 kayak 13 bisa jadi pak pernah khuruj mani keluar sperma jujur pernah dicook di jalan jujur make oli make hand body kayu putih merah ku sabun ku kalingsir daun cincau astagfirullah ku daun cincau bener ya pengalaman balik sedang laku artinya apa tidak boleh tidak untuk melaksanakan sholat tidak cukup dilaksanakan tapi harus dibangun aqimis sholat dirikanlah sholat betul minimal hiji urang teh rukun fa'lina dipigawe rukun kaulina dipilampah mana rukun ucapan rukun kauli ti barometernya surat Al-Fatihah baca kasih Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ari alna jujur alhamdulillah saya mah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
Alhamdulillah walaupun terbata-bata kantun ngaraksa deui makharijul hurufna tasdidna jeung panjang ponokna. Di mana beres Fatihah baca surat lain tuluykeun ku maneh tong nu panjang teuing Al-Baqarah. Rek Al-Ikhlas rek Al-Kausar. Al-Kausar. Masya Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Tuliskan Khalil. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. 50.000 langsung. Bikin lulesnya. Alhamdulillah. Duh, lagam geus boga makharijul hurufna alhamdulillah. Sok tong eleh. Surat Nangtam ka rek surat naon. Kayangna surat naon. Abak. surat Surat. Oh, Makul hu. Mulia. Sok itu loba komentar dah. Ngadang-ngadang teh saya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utama salat nu 5 waktu dilaksanakeun awal waktu berjamaah di mana kase? Di masjid. Aya masjidna di dieu. Duka ada dia mah. Maneh urang mana? Bang Rasas Oh, ka dieu rek naon? silat talabul ilmi Mudah-mudahan namih-namih duit. alah saya kata balikan deh jadi kana duit. Allahu Akbar kubuna karim. Ya, pemuda mah ngalain saukur ngalaksanakeun salat teh bener. Tapi kudu pangheulana ka masjid tah teh bulan puasa nu ngagaingkeun teh sahur teh pemuda atau aki-aki. Di Cikalong kemari aki-aki we pan riweuh ka masyarakat teh. Hudang gerah hudang geus hudang mereka marana we tamah jadi jelir ka masyarakat teh bisi taruna sok hares deui atuh hares deui penting kadua saru aki-aki keneh sahur mangga ibu-ibu gerak ka dapur gerak masak kanggo sahur margi jam di masjid parantos leungit deui wae pas rek-rek kana jam-jamna eueuh tapi lamun pemuda apa lain kitu siga ente lagamkeunnya bangun tidur baca doana heula Alhamdulillahilladzi ahyana Badana wa ilaihi nusur. eta badana ba'dama lain kana badana awakna kokorna cokorna kayak itu nomor sok mimiti koi ngasong-ngasong deui dia gande duitna tuh sok jang Alhamdulillahilladzi ba'dama amata. itu ai maneh teh hirup-hirup pan merentos sare teh hirup hudang heula alhamdulillahi ba'dama amatana ai maneh teh ngalinur mun kayak gitu mah Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusur. lagamkeun Tetiasa. Alhamdulillahilladzi ahyana Ba'dama amatana wa ilaihi tuh tina nusur karena turjamun wa ilaihi nusur genah geuning dilagamkeun heula alhamdulillah
Ya, tukang adan teh jalmi hebat dirindukeun ku surgana Allah, betul. Menang kadeudeuk kanyah ti Allah jeung Rasul. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Sok adan sing halus tuluykeun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Aing rek nanya ari akang ditah nadan takbiran. Ari Al-Ghifari Takbiran. cager edan. Cager. Cager berarti aing we edan. Kasih sok adan sing sae. Allahu akbar. Allahu akbar. Gusti sedang ada namanya itu jero kubur dengan dek cokorna Allah. Oh iya sih kadang-kadang dia sok jangan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ke batur harudang di imah subuh ieu cenah. Alhamdulillah hebat lah. Alhamdulillah. Kaseba dina salat aya kalimat mohon ampunan tobat ka Allah aya naon Rabbi firli warham Warhamni warburni warjukni warburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Rabbi nun Gusti ibir muga ngapura li kana pirang-pirang dosa abdi warhamni jeung mugi Gusti mikanya kana kahirupan abdi eta teh kalimah tobat mohon ampunan ka Gusti. Semakin sering urang awal waktu ngalaksanakeun salat farduna ditambah ku salat-salat sunat semakin urang ngucapkeun istighfar tobat ka Gusti Allah. Tuluy beres salat nage wiridan istighfar deui wae. Naon Istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya kiai ti Cikalong. Ya kiai ti Cikalong. Ka aing bet kieu-kieu teuing. Ka aing bet kieu-kieu teuing. Ka aing bet kieu-kieu teuing. Bener. Yes. Oh, saya teh keuheul ka aing. Abok lah. Aing sugan eling istighfar teh keuheul ka aing. Wingkeun kasep. Ketika orang istighfar ka Gusti Allah ba'da salat nya tuluykeun deui tina istighfar teh kana tasbih. Naon cenah? Tasbih. Apal Al-Ghifari tasbih. Apa? Nu kumaha aja? Nu baruleun. Geus edan deui wae. Tasbih teh Al-Ghifari mah nu baruleun. Jadi imam diharap subhanallah Al-Ghifari nyarane kana tihang barulut garepeng tasbih teh naon cenah Kang? La ilaha illallah. Subhanallah Subhanallah. Subhanallah. Ibu bapak bibir urang ucapkeun subhanallah tuturkeun dina hate naon maha suci Allah
dengan segala ciptaannya di luhur 7 lapis langit nusok mere cahaya panon poe ujung turun cai hujan karena suburna 7 lapis bumi hasil bumi kadahar ku urang kayaning palawi bubua sayur mayur bahkan aya rezeki ti Allah tekan tongko jirim caina jeung dahareunana tapi menunjang kana hirupna urang naon cing angin di mana asupna eta angin tina irung ari bijil di mana bujur edan si mantep transit heula napas kecil asup tina irung langsung bijil tina bujur jadi kieu napas lamun di soraan mah brot coba tuh mana kumaha asupkeun tina irung bijilkeun tina dalamai asupkeun tina irung bijilkeun tina mulut naon sababna ieu maka tina irung sabab dina irung aya bulu-bulu mangrupikeun filter udara supaya kesembarangan masuk udara bisa debu kotor kasaringeuna ku bulu ieu matak diantep 2 poe sok metet kunaon nyocok kunaon na irung korong eta korong teh kotor nu kasaring kunaon bulu ieu mana mamu ada langsung kena bujur matak jadi bukur brot matak tiap ngarehap obeh eta mah aduh Gusti ibu nikmat soteh napas keluar ka jero lamun normal betul gadah gidig indah ngopi nikmat teh ngopi jang lamun napasna normal nikmat ngarokok nikmat komo sing tenang we pan awakna ngadayadag dihareup si kopi udud dina leungeun komo sukuna punten angka sabelah nikmat kumaha cenah sok ade saya temen kok ya benar tak kurangan kadar napas urang normal naku Allah tong loba teh ku 50% we tina kadar normal datang peting guling gasahan moal ti berasa diasongan kadaharan nu nikmat ceuk anakna mah arek dahar teh hayang jeung naon atuh hayu aturan kalam Sunda jeung abdi nah mana ngomong pakai gitu sabab leres ibu lamun urang napas keur gering keur sesek teu nikmatnya baso karasa kliwat ge mah meuli anu mah hampura ku salaki diajak mah hayu ningang teh hayang dahar nikmat teh hayang sareti berada dibawa ke klinik angkat tangan kudu dirujuk ke rumah sakit narima ngan harus rawat inap dibantu ku oksigen sabaraha biayana per hari per malam kudu ngayakeun duit 1 juta hayang normal na pasti berasa rek nikmat dahar kudu mayar duit 1 juta 1 hari 1 malam bayangkeun lamun urang kudu mayar ka Allah salila umur 15 tahun tiap poena 1 juta berapa miliar urang kudu nyiapkeun duit keur mayar ka Allah mata refleks ketika nikmat karasa ti Allah ke urang bibir bakal nuturkeun alhamdulillah alhamdulillah teteh wiridan alhamdulillah pada salat lain ngajianan imam lain hargaan imam justru urang keur nganuhunkeun atas segala nikmat ka Gusti nah lain bibir hungkul ceuli maneh nikmat
nikmat aya daunan ceuliman teu edan sudah ieu jelema sakasep-kasep daun ceulian nu maneh aya daun ceuli duka daun ceuli aya leuleus heura lulus edan rajun aya lulus atuh ningang tadi bonceng na motor ke kalebeton ari ceuli fungsina keur naon kasep ada bu ngabedakeun sora teh ku li ceuli babaturan tiluan sok sebut kebetulan saha wae mujib dulu asep dulu dehia sarua tuh tiluanna sorana beda beda urang sok ngareung manuk tara dilu asap ruku tutut jeung ti kukur sarua teh untuk mau ruku tutut sok aja sok hilap deh dikukur dikukur gu go nah ima jalukna enak puruku tutut perut sok kumaneh tuluy keun turutan peruku tutut tuh asa aneh ieu mah ieu aja aya kurung kosong dibawa ku aing ka Cikalong dibawa pasar burung lumayan nya motor tajang hafal motor Vario, Mio, Ninja. Vario pabrikan Honda Mio, Yamaha Ninja, Kawasaki nah, motor ari monyet Kawasabdi oh syukur Kawasabdi aku daripada kain Kawasia Ninja Kawasaki 4 tak knalpot megapun eta sora Mio sora Ninja Pajero nah koslet ceuli teh maneh mah aing nawarkeun Mio jeung Ninja Pajero mah kieu sorana pengelok deh setirana ini Nini 120 tahun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saha eta? Abdi mah Al-Ghifari. Cagor mata ka dieu ge. Maker naon? Keur ngadonan wajib. Anu asak. Teuing tadi mah lumpat kawetan. Ari mangga salat asar geus tadi pas sore ngan eueuh lalapna mau umur sabaraha taun 120 tahun nek naon anu nyakeun umur aing sebatang kara hirup di saprak eueuh aki maneh aing teh hirup teh kadungsang-dungsang kamari mah aing ngiluan rutinan jeung ibu-ibu majelis taklim malem geus kolot awak capek datang teh ka madrasah ka heesa aduh batur balik aing ka penerian asruk ka sarung ka pasar ari pasar teh geus eueuh sasajual geureuwok teh ti tukang naon anu mah kosakan katempo bematna henteu nyaeta apaan ti beurang ih maneh mah teh nyahoeun nah kumaha kitu ti tukang merkosana atau matakna malik tempok banget nah komo aing mah malik mah teu wani sararieun sieun naon eta sieun lesot goblok ini teh edan diperkosa sieun lesot sada geus rusak aing nikmatna ceulik urang ketika naon kasep aya panggilan majelis taklim mangati kaler sakaler di kidul sakidul di kulon sakulon di wetan sawetan pangersa jangan parantos nyantosan yuk orang sami-sami ngegugurkeun kewajiban ngalaksanakeun tolab ilmu pikeun bekal ibadah ka Gusti Allah
Allah bringsa kabeh jalma ngabringna ka Yang pengajian sabab ceuli teh alangkah indah jeung nikmat bener sorang angin beda ku ceuli Bu tah angin leutik mah sepoi-sepoi ngahiliwir angin badag mangagurug ngahiup angin beda jeung ombak lamun maneh di kapal buan ratu cicing di pantai katingali nyuruh kuina cai panon ngaguruhna ku ceuli ombak siang ngareunah sa di pantai ngajaran dong gue anu ripuh nuap kieu atuh bantuan Sora Jamar Media niupna ulah sakalikeun nomor sakalikeun lain ombak lain angin jadi pistol apa maneh pistol sok nantung ka sagedeung di dinya tah kan di dinya tah terus ka dieu malikna cici sok diaksikeun ku Jet Li kolera tuh enggak suka sih ayo geus beak pelor enggak boleh sih mah alhamdulillah geuning lamun urang nganyangkeun sagala rupa kana fungsina maka tambah nikmat wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha lamun anjeun rek hitung-hitung kana kanikmatan ti Allah moal kahitung lir gunung tanpa tutugan lir jaladri tanpa sisi moal aya gunung anu mampus sagara anu mapakan pasir anu mahi najan tatangkalan di darat dijieun penahna cair di lautan dijieun tintana moal mahi dipake nulis kanikmatan ti Gusti Allah mata urang ngucapkeun alhamdulillah ceuli urang disering dikupingkeun kana fatwa agama eta teh tanda syukur ka saha ka Allah terakhir dina wiridan teh aya kalimah naon cenah saatosna takbir Allahu Akbar teh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah capek ada ka aing protes dua kali deui la ilaha mana masalah atuh ai bibir nu dikir anu aya-ayakan cokor nyaheus geus keur ngajahit sok ya la ilaha mah kieu di taduanana gidogon sirah la ilaha illallah kos jam ding-ding geun tina puseur kana mun apal puseur apa bujang kana mun la ilaha bawa katak belah katu nungtungkeun di dada belah ke ngarahna ngalatihan supaya singkir setan supaya terbiasa nalikat kiamat sugro sakaratul maut kalayaran urang hate geus terlatih eling ka Gusti hayang ditungtungan lepas nyawa tina raga teh ku kalimah toy la ilaha illallah sok dibejana ku imam naon ngabejana Allahumma ja'al akhira kalamina Allahumma ya Allah ij'al moga ngajadikeun akhira kalamina kana panungtungan caritaan abdi sadaya iraha indan tihai ajalina nalika ajal tumiba ka abdi nalika malak Ijrail menghampiri abdi kiamat sugro abdi riweuh sorangan boro-boro ajengan boro-boro tatangga anak pamajikan atawa salaki geus teu apal naon nu dirasakeun ka riweuh abdi nalika leungeun geus teu bisa ngakupai suku teu bisa ngalengkah bibir teu bisa ngucap panon
teu bisa ngecup melotot lalayaran sakaratul maut iwati detak jantung nyeret kena mun-munan ye nyeret na nyawa abdi hayang ditungtungan ku kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kaulan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fa inna abdullah dikri fa'alam annahu mangasarang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yeuh nu bete kalimah tak Beliau di Ciharasa sok aya nu maot tahlil parah oh alo ai mana orang mana sami sami di Ciharasa sok aya cara Dara halo sekarunya batur kerja lah ulah sampai kubur ai jarak ka kuburan kan bae kembali utamana makam Indo upeuheun keur hirup butuh teu butuh kakolot tos maot kurang kiriman do ngarah naon termasuk kategori yang disabdakan Rasul nu matak ngocor ka alam barjah diantarana waladun sholihun yad'ula amin wallahul muwaffiq ila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 50.000 mana tadi duitnya? Oh ngomong atuh aing kira ku rekodok deui. Nuhun.